mitra sadaya nuju ngadaukeun dongeng enteng pangbeberamana. Mang Jaya sapara kanca nu nuju ngaca carios nyamuk judulna Cipanon Indung karangan Kileksa. Dikaraos ayeuna dicak bagian ke-27 para wargi sabada Mang Jaya namakeun bagian ke-26. Atuh waktos para mitra dina basa Sunda kirang langkung pami jam 11 teh namina pecat sawet kitu para wargi. Sering kumangnya disebutkan sebenarnya cenah sebut pecat sawet sahur ieu para petani kapungkur mari nganggo dukuna nganggo munding para mitra janten ngalesotkeun ieu cenah para mitra sangkan mundingna istirahat bari patanina tuang di sawah. Aduh nih para mitra ieu barang tuang di sawah komo sarulu kasih mah jabat sama nalada. Aduh mangga lalapna aya cenah tinggal metik cenah dia. Aduh mangga atuh metik bonteng cenah ada di sawah. Para mitra aya kunikmat ya. Mangga atuh. Janten pecat sawet teh kira langkung jam 11 siang. Dongeng nu judulna Cipanon Indung karangan Kileksa dina bagian ke-27 urang teraskeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyamung judulna Cipanon Indung. Ieu dongeng karya Kileksa ayeuna nincak bagian ke-27. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun ieu acara etang-etang hiburan pangbeberahmana. Upami teu lepat harita karta bade mulang ka lemurna di lemur Cileutik. Namung para mitra sadaya di terminal anjeunna ngagalih koran. Lajeng anjeunna maca salah sawios masalah ngeunaan berita-berita di antawisna kapenak ku anjeunna yen si Gober para wargi parantos katewak. Mangga urang teraskeun etang-etang hiburan pangbeberahmana, mudah-mudahan ieu acara tiasa nyugemakeun, mangga nyangakeun. Harita karta nyarita. Teu salah tina sangkaan horeng si Gober katewak deui. Kumaha ari aing ya? Karta muka deui koran tuluy dibaca beritana kalayan gemet. Dihanap aya katerangan yen babaturan si Gober nu ngaran Karta keur diteangan kun wajib. Sarta dipapantes yen Karta aya di antara Sumedang, Kadipaten jeung Cirebon. Malah mah dina lamaran sambunganana aya foto Karta nu eces babari dikenal. Beg hate Karta reuwas kalayan teu sadar, manehna ngusap buuk tuluy ngarampaan irungna. Be, ieu foto aing aya di dieu. Waduh, cilaka kaya kieu mah. Aing moal luasa ngulampreng di alam bebas. Sabab geus tangtu si Buyung ge maca ieu koran atawa sakurang-kurangna ngabede beja di anak buahna. Be kumaha mun geus kieu yen urang Cileutik nyarahueun yen aing buronan. Karta ngahuleng mikiran nasibna leungeun ngeleper koran ditutupkeun lalaunan. Lep kana kantong tuluy leumpang ngajugjug ka hiji tempat nu saterusna rek balik heula ka Cileutik susuganan bisa tepung jeung anak pamajikanana. Aing yakin sararea geus pada nyaho yen aing buronan. Tapi samemeh katewak deui kun wajib aing kudu tepung heula jeung anak pamajikan. Sabab mun ayeuna teu tepung bisi lila deui kana mangsana bebas. Da geus tangtu hukuman aing bakal tambah lila. Ceuk hate Karta bari terus leumpang. Manehna geus nekad rek balik heula ka lemur Cileutik, rek nepungan anak jeung pamajikan sarta hayang tepung jeung mausi nu jadi inungna. Teu kacatur di jalana para wargi. Kira-kira wanci isa Karta anyog ka lemur Cileutik nu pangheulana diburu teh imahna. Tapi barang jol meni ngajenghok sabab imah ti iseun. Buruan barala ramat lancah meni ranteng. Karta nyolot-nyolotkeun batre ka sabudeureun eta imah tetela matak helo. Ai. Nakamarana ieu teh ha? Siga nu kosong kieu imah teh. Karta kukurilingan kapipir imah tuluy tumpak tempo ka sabudeureun imah. Nu akhirna gegedor kana panto bari ngageroan Rojali jeung Sarmi.
Tapi taya jawaban Iwati sora beurit nu ricit kagareuwahkeun. Yakin kosong ngenong di imah emak kitu. Mending teh angka ditu sugan we kumpul di imah emak misa kalian rek bebeja. Karta tuluy lempang gagancangan ngajugjug ka imah Mausi. Baranggo kadinya Karta ngajenghok deui bae sabab imah teh tiiseun. Paroek mata keung buruan barala golodog nu biasana harerang teh bulukan pantona dikunci. Sajongjongan mah Karta ngajanteng di buruan. Panon molohok kana panto teu ngiceup-ngiceup sakabeh harapan buyar burak-rakan. Kahayangna geus taya gambaran kana hasil sabab yakin imah pamajikanana jeung imah indungna kosong jiga geus rada lila. Hate Karta ngaleket taya timbul pikiran-pikiran goreng nu ngagoda kana uteurna. Waduh, nakamarana manusia teh atunya. Meuni kabeh areuweuh ieu. Nakalabur atawa parindah kitu atawa parae. Kasaha nanyakeun ieu mangkani geus peuting beuteung lapar awak capek. Nasib. Karta bingung kabina-bina gek diuk dina golodog panon melong ka langit nu poek mongkleng. Taya bentang hiji-hiji acan lir poekna hate Karta. Di pipir imah kadenge sora jangkrik patemalan jeung baturna diselang ku sora gaang nu bangun midangdam. Miluna langsa ka Karta angin peuting ngahiliwir. Nebak kana beungeut Karta nu baseuh ku kesang. Buuk nu ririaban katebak ku angin leutik. Dina kaayaan kitu cungungung kadenge sora anjing nu babaung, mata keung jeung lalewang. Atuh ngadenge kitu mah Karta meuli curinghak. Hatena ngadak-ngadak ting sareblak teu puguh rasa. Angen ratug tutunggulan jung Karta cengkat ras inget deui ka indungna. Mak di mana ayeuna mak ayana? Nah jumeneng keneh atawa geus teu aya di kieuna. Hapunten abdi teh mak, abdi rumasa geus nyieun rupa-rupa kasalahan ka emak. Ayeuna karasa hasilna kieu nasib abdi teh. Ceuk Karta dina hatena bangun sedih jeung nalangsa kabina-bina. Tapi aneh, mun teh mah katara beungeutna bakal sidih kerengna beungeut Karta harita. Siga nu ngandung amarah nyidem ka ceceub nu lain saeutik. Kababaturan nu geus ngabalukarkeun manehna ngalaman kitu. Ras kaocim nu geus palastra ku leungeun manehna. Ras kasuha katut ili nu sarua geus ngajalankeun kana mengparna lampah Karta. Wah, moal aya tungtung na ieu mah di pikiran kieu mah. Aing kudu nanyakeun ka Pak RT atawa ka Bi Mot. Na ka mana indung jeung kulawarga aing? Sanggeus mikir kitu leos init ngajugjug imah Pak RT. Barang geus tepi ka sampak meniti iseun. Lantaran Pak RT geus sare tai tibra. Padahal mah kakara liwat isa saeutik taksiran mah Pak RT teh capek teuing gawe ti beurangna. Nu matak sore keneh geus tibra sare. Punten, Pak RT. Punten, Pak RT. Karta pupuntenan rada bedas sangkan kadengieun ku pribumi. Tapi can aya jawaban tetep jempling siga tadi. Karta panasaran tuluy ka keterok kana panto. Dibarengan ku pupuntenan sanggeus rada lila aya nu nanya ti jero. Saha di luar? Aya naon wayah kieu pupuntenan? Rona atawa lain? Mun Rona Pak RT aya perlu penting Pak RT. Karta ngabohong maksudna mah sangkan Pak RT daekeun kaluar. Memang teu salah para mitra. Harita Pak RT rurusuhan muru ka panto hareup brai dibuka. Ari ditepas poe keneh can nyeungeut ka damar. Sok atuh ka jero nah aya naon atuh ieu teh. Pak RT bari ngoloyong deui ka tengah imah. Can sidikeun ka Karta sabab lulungu keneh jeung poek. Karta gancang unggah gek diuk dina korsi. Kantong dilahun panon rarat-reret nempuan kaayan ditepas. Tetela can aya robahna tetep jiga bareto. Malah korsi oge nu bareto keneh. Punten abdi teh ngaganggu Pak RT. Margi penting pisan ieu teh. Karta ngamimitian deui nyarita. Ka Pak RT nu aya keneh di jero keur nyeungeut damar. Tekung silila geus bijil deui damar dituna dina meja. Gek diuk nyang hareupan sema, panon neuteub, kawas nu hayang sidik,
barang breh Pak RT buncelik kawas nu teu percaya kana tetempuanana. Pak RT reuwas Pak RT. Nah jiga nu tepung jeung ririwa ceuk Karta. Ke ieu teh ujang Karta atawa lain? Pak RT malik nanya. Jajantung ratug hate teu puguh rasa. Muhun abdi Karta. Nah jiga nu reuwas sieun Pak RT teh. Lain sieun jang lain sieun lain. Tapi kaget kuring teh. Dumeh tadi ngadenge beja ti kulisi. Yen aya 2 penjahat kabur ti Panyara cenah. Nu hiji geus katewak di Cikampek ngaranna Gober. Ari nu saurang deui ngaranna Karta. Can beunang nepi ka ayeuna malah fotona ge aya dina koran cenah. Tapi teuing da kuring mah teu nyaho. Teu nempo naha Karta nu mana atuh. Keke nanya eta teh. Buah-buahnya anjang Karta teh buronan beureu nya. Cek Pak RT bari taki-taki, maksudna mah rek newa Karta. Oh salah tetep Pak RT. Karta teh lain hiji atuh nu boga ngaran Karta teh lain hiji atawa 2, tapi aya puluhna. Malah ngaran Karta di jero Panyara gaya 4 kaasup kuring. Aya ngaran teh rupi-rupi, aya Karta Senal. Tah disebutna teh Karta Jebrag eta mah. Karta Senal teh kulantaran sukuna Jebrag. Tah, ai cara make senal jadi disebut Karta Senal teu bogaeun. Ai kuring disebutna teh Karta Leutik lantaran ti lemur Cileutik. Aya deui Karta Ceking jeung hiji deui Karta Bayuyuh. Dan nu di Panyara teh aya kitu lobana teh. Jadi ai kuring mah disebutna teh Karta Leutik disebutna teh lantaran ti lemur Cileutik kitu. Da anu hiji deui nu disebut kabur mah eta teh Karta Jebrag. Pa tingali we atuh. Da kuring mah geus bebas ena teh. Da kuman kuring mah geus beak tingali we apan kuring teh sakieu rapihna sakieu ganangna piraku rek disebut buronan Pak RT. Karta bisa-bisa nyaritana. Manehna kapaksa ngabohong sabab mun bebeja kalayan anu sanya nama tangtu rencanana manehna gagal. Oh bisa jadi atuh mun kitu mah. Syukur we atuh jang. Mang memilu bunga. Tapi aya naon atuh bangun dinas wayah kieu ngahudangkeun ka emang ite. Pak RT sopan nyaritana ayeuna mah. Teu kawas tadi teuing atuh Karta ge jadi teteg. Pak RT kuring teh geus lila bebas di Panyara, malah mah geus boga usaha kana dagang di Bandung. Langanan kuring lolobana pagawe kejaksaan, da kuring ge dagang di daerah eta. Taina ngahaja datang hayang tepung jeung anak pamajikan lah. Mun perlu marek dibawa ka Bandung, sabab di Bandung teh kuring teh geus senang geus boga tempat sorangan. Tapi kuring kaget jeung haneueul lantaran imah kosong jalema areueuh. Taina ngahaja nepungan ka Pak RT, nu maksudna marek nanyakeun ka mana atuh ari anak jeung pamajikan kuring. Ka mana jeung ngarima usih? Pak RT ngahuleng ditanya kitu kawas nu sungkan ngajawab. Ari sabab geus kasawang pikasediheun Karta nu ditinggalkeun maot ku indungna sarta ditinggalkeun init ku anak pamajikanana para mitra Pak RT kalah ka ngahuleng. Kulantaran Pak RT cicing bae, Karta tuluy nanya deui. Nah, kalah ka ngahuleng Pak RT, aya naon atuh ieu teh? Jeung Karta. Mun lain kanu hakna mamang teh teurat nyaritakeun ge, tapi tangtu bakal salah ieu teh. Mun ku mang teu dibejakeun, kieu nu sanyana mah jeung Karta. Pak RT eureun heula nyaritana tuluy mikir. Ulah asa naon lah nu kajadian di dieu bejakeun ka kuring mah, Pak. Dupi tuang ibu. Parantos lami ngantunkeun tilar dunya alatan teu damang wales. Ari sababna ngadangu katerangan ti hajibana. Ngeunaan tanah jeung imahna teh geus digadekeun ku ujang cenah sawatara taun ka tukang. Rupina bae mausih teh kaleleban reuwas jeung dinyeri ku anak. Da buktina teu menyat deui langsung teras pupus. Ari Bisarmi nyaeta tuang Rayi jeung Jang Rojali, tuang putra ayeuna teh keur arangkat ka kota, angkatna pipisahan. Sabab kaayaan di dieu kacida pisan weritna walura, tah kitu nu kajadian di dieu teh ujang. Emma geus maot? Nanya Pak RT,
Karta ngarenya gerewas. Mang mah teu wani ngabohong dina kaayaan kieu mah keur naon bari oge ngabohong ujang. Lang Karta ngahuleng bakat ku kaget jeung bingung. Karta jiga nu leungit kasadaran manehna teu nyaho kana naon-naon nu kudu dipilampah. Sajongjongan mengahuleng ngaraga meneng teu cacarita panon mencrong kana cempor. Pikiran kumalayang kamana meni ku Pak RT ditempokeun di lapisan. Ya Allah, Gusti, kumaha atuh ieu teh mah bingung-bingung teuing. Naon nu kudu dipilampah ku aing? Teu nyana kalakuan aing baris ngabinasa ka indung. Karasa salahna ayeuna memang jahat aing teh. Pantes mun kudu nanangan siksa nu sakieu beratna oge. Tapi nu geus mah taya gunana di pikiran oge, nu penting mah nu kahareup kudu disanghareupan kalayan daria. Ceuk hate Karta tuluy ngusap beungeut. Pak RT ai inditna Rojali jeung pamajikan kuring, ka mana teh? Karta jadi buringas ambak pacampur jeung sedih. Ka kota cenah majang da duka teuing ka kota mana mah da puguh teu disebutkeun tujuanana. Jeung deui niatna teh rek neangan gawe, tangtu we teu puguh nu dijugjugna. Jawab Pak RT satarabasna. Naon sababna bet nepi ka kitu na geus teu manggi dahar caricing di lembur teh? Atawa aya kajadian naon ieu teh? Karta panasaran. Nu gancang ku Pak RT diterangkeun ala kadarna di jojoan nu parentingna. Malah urusan ili jeung Suha ge kasebut, atuh puguh Karta meni kekerot. Kurang ajar mun kitu mah. Tetela si Suha jeung si Ili masih keneh jadi bibit berbit pikeun aing. Jadi cucuk rungkang. Kamana aina teh dua manusia teh? Nageus katewak acan Pak RT? Karta amakeun kanu duaan ai molototna ka Pak RT. Buka teuing jang da teu aya laratanana nu wajib ge teu hasil newak. Teu naon ari kitu mah. Keun kukuring ditewakna. Rek ditewak sarta disetorkeun ka wajib. Tari kuburan indung kuring di mana atuh tempatna? Palabawana kuburanana Pak RT? Karta ngarasa penasaran. Hayang nyaho kana pajaratan indungna. Di astana deukeut tangkal lame nu 2, di dinya aya tangkal kaca piring leutik, ta eta kuburan mausih teh. Nuhun Pak RT mah atuh permios. Teu loba omong harita teh para mitra gejelig init Karta teh. Ngingkig ningalkeun imah Pak RT, puguh Pak RT meuni calangap bakat ku kaget. Manehna can seueuh ngobrol can nanyakeun kana lalakon Karta nu sanyana. Pak RT jiga nu kasima anggur molohok kaburuan nu poek mongkleng. Karta teu kanyahoan leosna teuing ka mana. Na kumaha ari jang Karta geus bebasnya atawa kabur ti panyara kitu? Lah, jadi cangcaya aing mah ieu mending tanyakeun itu ka Pak Ici atawa kumaha? Ih geus peuting lah isukana ongkoh tunu lah. Ceuk Pak RT ngomong sorangan. Jung nangtung sanggeus nutupkeun panto tepas. Sub ka imah pas damar urut tadi ditepas di pareuman. Nu satuluyna Pak RT sare deui meuni tibra. Kalayan bieu asa dina pangimpian. Poekna peuting taya robahna meredong teu kaciri curug-curug acan. Langit angkeup jiga rek hujan mega hideung pagulung-gulung. Katiup ku angin anu ngaguruh mata keung. Dina kaayaan kitu di astana aya nu kokole nyayan cahaya batre, kawas aya nu diteangan. Bebence jeung ciang-ciang patemalan silih tempas jeung manu koreak nu matak lewang. Astana karasa geeuman, mata koreang lumampah pikeun jalma nu ipis buri. Tapi Karta mah teu kitu manehna tuluy ngider neangan tangkal lame nu 2. Anu jadi ciri kana ayana kuburan mausih, akhirna diteangan teh kapanggih. Karta nangtung deukeut tangkal lame batre na disorot-sorotkeun kana tutunggul nu parentul di astana. Breh katempo aya nu anyar keneh dicirian dina tangku-tangkal kaca piring. Karta ngarahuh narik napas panjang, tuluy ngalengkah lalaunan ngadeuketan eta kuburan. Cipanon miheulaan bijil merebei, brek Karta deku gigireun kuburan mausih, rek nyarita hararese. Bibir asa dirapet, leungeun ngeleper, tuur leuleus tungtungna nyuuh kana kuburan bari sumegruk ceurik jiga budak leutik.
Kocapkeun harita para wargi sadaya aya nu maralak. Sadaya nu ngawuran ku taneuh beureum, kemang kaca piring jeung samoja pating puruluk kana tongong karta. Dipirig ku sora jangkrik, dialokan ku sora lonok, dipasieup ku sora bueuk. Koreak nu matak lowang manuk gagak jiga midangdam, milu sedih ka karta nu keur nganaha-naha kana dirina. Bet geus hianat ka indungna sorangan. Hiliwir aya angin leutik nebak kana beungeut karta. Pating keresekna sora dangdaunan bet sora harewos indungna ti kalangengan. Karta, bagea anaking, syukur hidup buru-buru datang ka emak. Sabab emak geus lila ngarep-ngarep kedatangan hidup. Kumaha kaayaan hidup ayeuna? Nah salamet atawa diudag-udag cilaka. Beral geura usaha deui anaking. Geura urus anak jeung pamajikan. Keun bae da mama geus puguh kieu. Kitu ceuk rarasaan karta asa aya nu ngaharewos kana ceulina. Korejat karta cengkat tuluy luak lieu ka kenca jeung ka katuhu. Tapi taya nu katempo kaayaan di dinya poek mongkleng buta rata. Mak, duh, mak hampura abdi mak. Abdi rumaos lepat mak. Ngan sakitu nu kedal tina bibir karta. Segeruk jerik jika nu kanyanyerian, nyeri ku lampahna sorangan, nu geus hianat ka indung. Perul hujan miripis maseuhan karta nu keur nyeungceurikan kuburan indungna. Sato-sato leutik nu sok disada peuting ngadak-ngadak jempe taya nu wani nyoara. Kasilep ku pating haleorna sora angin nu nebak dangdaunan. Hawa kacidati isna tapi ku karta teu karasaeun. Manehna tetep nyuuh kana kuburan bakat ku sedih jeung nalangsa. Tina sieun-sieun aku indung kadenge deui sora nu nyarekan ka manehanana. Karta, anak badagong sia basangkal deui. Kurang ajar sia belawang teh ka bina-bina. Rek nanaon los-los ka dieu ha? Jol geura mantok deui sia. Montong deket-deket ka dieu barina ge. Aing mah teu suka, teu sudi kadatangan ku anak nu teu nyaho di tata krama. Teu hayang tepung jeung anak nu basangkal kurang ajar. Kop geura lebok sia duit ladang ngagadekeun imah jeung tanah. Na atuh gebeg karta ngarenyag. Nu ngomong kitu teh asanya kadenge meninong toreng kana ceulina. Padahal mah kerteg hatena keneh anu ngawaweleh kana dirina. Asada jadi jalma pangdorakana. Sabab geus ngajaheutkeun hate indung nepi ka tinemu ajal alata nyeri hate kula lampahan karta. Duh, mak hampura kuring teh mak. Hampura kuring menta dihampura lahir jeung batin. Kuring rumasa geus nyeri hate indung. Kuring geus rumasa nganyeri hate indung. Duh, mak, kudu kumaha atuh abdi teh ayeuna. Indung maot, anak lunta, pamajikan teu puguh dumukna. Diri kuring jadi buronan. Kumaha atuh kuring teh mak? Kumaha, mak? Kumaha? Ceuk karta bari tuluy nyuuh kana tutunggul. Cipanon murubut maseuhan kuburan bareng jeung hujan miripis anu beuki lila beuki kerep. Seor-seor angin nebak tatangkalan paralak hujan beuki gede. Maseuhan karta nu keur sedih balilihan, tungtungna bereg hujan gede sorana ngaguru handaruan. Kawan tuloba tangkal kainu gede luhur. Atuh kaayaan di astana beuki geeuman mata ketir jeung mata keung. Kadenge aya nu pating jererit pating koceak midangdam ngagoda kana hate karta nu memang keur tagiwur ka bina-bina. Karta kalilirkeun ari geus di hujanan mah. Manehna cengkat bari ngusap beungeut. Buuk rancucut pakaian baraseuh kop kana kantong jung manehna nangtung. Leos indit bari ngomong sorangan. Dah, dasar keur sial. Sagala rupa teh ningang disial we, hampura emak. Kuring teu bisa lila aya di dieu sabab hujan jiga nu ngahaja nyingkahkeun ka kuring. Sangkan kuring buru-buru indit ti ieu tempat. Pileuleuyan emak. Ceuk karta tuluy leumpang ninggalkeun astana. Batrena kokolay nyayan pilih genti jeung kilat anu meulah poekna peuting. Karta tuluy balik ka lembur sadatangna ka imah indungna tuluy reureuh sakedeung.
Bari mikir-mikir pilampaheun, satadi nama rek ngenong heula di imah kosong itung-itung sosonoan samemeh pajau. Tapi barang dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun asa moal aya gunana. Sabab matak namahan sangsara jeung deui karta ngarasa hariwang. Bisi isukan patepung jeung kulisi desa, akhirna manehna ditewak disetorkeun kana wajib. Mun kieu cara nama aing ngadeuwi hade ini teh ningalkeun lemur. Aing teu meunang tepung jeung jalma-jalma anu sakira wajib newak ka aing. Sabab aing kudu bebas. Kudu boga waktu nu leluasa pikeun maluruh anak pamajikan. Rojali, Sarmi. Na kamarana atuh maneh teh atunya. Wayahna ku bapa disangsara Rojali. Wayahna Sarmi disangsara ku akang. Sasat diantep teu dipiara. Keun ayeuna marek diteangan. Sarta bapa nu baris tanggung jawab. Ceuk karta bari tuluy cengkat, kop kana kantong. Gep kana batre jerut turun ti tepas. Pikirna geus gilig geng peuting eta rek init deui ka kota kahiji pikeun nyingkahkeun ka sedih jeung kana langsaan. Kadua ngarah jauh tinu rek newak kana dirina, katilu rek maruluh anak jeung pamajikanana. Hujan can raat, tapi karta para mitra tuluy init ngagidig harita teh bari nyorot-nyorotkeun batre. Jalan ngeceber ku Cileuncang karta leumpang kiki cipritan teu malire kana kilat anu pating baranyai, teu sieun ku guludug anu pating geleger. Cag tuna heula kaayaan karta nu keur aya di setengahing perjalanan. Kocapkeun di Cirebon di restoran Pabuyung harita kira-kira pukul 12 beurang. Para pagawe keur mejeuna pahibut ngaladangan anu dalahar, sabab waktuna dahar beurang loba anu jajan kadinya. Ari Pabuyung diuk we sorangan bangun tumanina jongjon mukaan koran. Milihan berita nu kawilang aneh ceuk hatena. Dipilihan heula dinu dipikaresep barang red kahiji foto Pabuyung ngahuleng. Sabab asa sarimag jeung karta pagawena. Na foto saha itenya? Foto si Karto atawa saha ye? Jiga-jiga sarimbag. Ceuk Pabuyung ngomong sorangan tuluy neangan judul beritana. Sanggeus kapangih dibaca kabeh imut naker. Sanggeus rengse Pabuyung ungut-ungutan ras inget kana beja nu geus lila ngeunaan 2 sakitan nu kalabur tina panjara. Kumaha ye aing beuki curiga ka si Karto. Palang siang manehna teh nyamar ngaku-ngaku ngaran Karto, tapi nu sanyana Karta. Wah, moal salah tangtu manehna teh buronan. Keun si arek laporan ka polisi sangkan diyakinkeun. Dalamun lain moal matak naon-naon tangtu polisi ge moal nangkep jalma teu pupuguh. Koran ditilepan koloyong Pabuyung ka dapur barang geus tepi red ka pagawe babaturan Karta. Pok nanya bari neuteub. Langsung para wargi sadaya Pabuyung nyarita ka si Karjo. Karjo, ka dieu sakedeung euy, keur sibuk tawah henteu? Henteu Pak, keur salse, jawab Karjo bari nyampeurkeun. Ari maneh basa narima si Karto tepung di mana? Nah nya babaturan maneh atawa lain? Pabuyung mariksa ka pagawena. Muun Pak. Babaturan abdi tetapi duka urang mana nu asli nama dan tu terang. Aya naon Pak? Sidikeun ye. Pabuyung nemongkeun foto dina koran ku Karjo ditelek-telek apik pisan. Tarangna kerung tuluy melong ka Pabuyung. Kita si Kartonya Pak? Heueuh, kitu nu matak saya nanyakeun ti mana ieu asalna. Kade bisi ngampihan jelema teu pada luguh engke ngaran restoran saya ka babawa cilaka. Kotor lah, usaha saya bakal bangkrut ke. Karjo ngahuleng. Manehna ge para mitra sieunun aya kajadian kitu mun kanyahoan yen restoranana ngampihan buronan polisi, tangtu usaha baris turun, sabab bakal goreng ngaran-ngarana nu tadina sohor teh jadi morosot. Kumaha apa ayeuna? Ceuk Karjo bangun hariwang, isukan si Karto bakal datang ka dieu. Kumaneh kudu diawaskeun sing bener, akurkeun jeung foto nu aya dina koran. Mun geus yakin urang laporkeun kan wajib. Tak kitu ayeuna mah kade sing apiknya. Mangga Pak, kun urang telek-telek sing apik. Sanggeus asak badami mah para wargi.
Pabuyung kahareup deui diuk dina meja kasir sedengkeun Karjo masih keneh ngekeuweukoran. Nelek-nelek foto jiga nu hayang sidik, lila-lila ngarasa yakin yen eta teh foto teh bener-bener foto Karto babaturan manehanana. Atuh meuni meratug jajantungna sieun kabawa dina kagorengan. Isukna Karjo jeung Pabuyung geus taki-taki, rek nitenan Karto. Dajang jinangan sapoe rek datang poe eta. Tapi di daguan nepi ka sareupna teu jebul-jebul malah nepi ka wanci isage eueuh. Pabuyung geus mimiti curiga hatena teu puguh rasa. Geus sajungjungeun rek lapor ka polisi tapi ditahan heula sabab hayang jonghok heula jeung Karto. Tapi kaopat poe di daguan Karto tetep teu datang-datang. Lebeng taya beja-bejana acan atuh ari geus puguh kitu mah Pabuyung teu panjang mikir. Gancang indit ka kantor polisi ngalaporkeun yen manehna kungsi ngagawekeun hiji jalma nu beungeutna ampir sarimbag jeung foto dina koran teh. Eta katerangan dicatet kalayan taliti ku nu berwajib. Saterusna nu aya diayakeun persiapan pikeun nangkep Karta atawa nu ngaku Karto di Cirebon. Ari Karta dina eta kajadian teh para wargi. Bareng pisan jeung kajadian kitu harita geus aya di Bandung. Manehna kukurilingan neangan laratan anak jeung pamajikanana. Tapi kalah kamatak capek jeung jengkel sabab neangan kanu teu puguh alamat. Jabaloba kasieun jeung kahariwang, bisi kapanggih kunu berwajib. Dina hiji poe Karta ngajentul diuk dina bangku di alun-alun. Manehna mikir-mikir pilampaheun saterusna sabab duit beuki orot dipake dahar jeung ongkos kaditu kadieu. Sedengkeun nu diseangan can aya laratanana. Watak buntu kalakuan ieu mah ye. Mun kaya kieu mah kamana atuh aing neangan si Rojalinya? Na di kota Bandung atawa di mana atuh? Mangkaning duit tereh beak nu diteangan can aya beja-bejana acan. Beuh, cilaka kaya kieu mah ye. Mun terus-terusan kieu aing bakal katalangsara. Kumaha terusna ieu teh? Ceuk Karta ngomong sorangan panon melong ka jalma-jalma nu balawiri di alun-alun. Meniteu sirikna dititenan hiji-hiji bakat ku hayang sidik, bisi aya anakna atawa pamajikanana. Karta mikir-mikir pilampaheun nu akhirna ras inget kana pagaweanana nu geus sababaraha poe ditinggalkeun. Karta jadi berat kaditu kadieu. Matak hese milihna kana pagawean berat sabab gajihna gede jeung digawena senang. Ka anak jeung pamajikan berat sabab melang bisi aya kajadian nu matak cilaka. Kawan tu arini teu aya tujuan nu pasti. Mun kieu mah geus we digawe deui sabab aing butuh waragad keur neanganana. Oge butuh bekal keur dahar sapopoe. Ayeuna mah leuwih hade ka Cirebon we nuluikeun pagawean di restoran. Karta nyokot hiji putusan manehna rek init deui ka Cirebon, nepungan dununganana da can lat-lat teuing sabab can leuwih ti saminggu. Sanggeus mikir nepi ka palebah dinya Karta teu panjang mikir. Lantaran mun diengke-engke deui duit bakal beak manten, tangtu moal boga ongkos keur ka Cirebon. Gancang manehna cengkat leos init ngajugjug ka terminal beus. Barang tepi kanu dituju ka Sampak teh geus aya beus nu tereh init. Celak Karta tumpak tekung silila beus teh maju ngajugjug ka Cirebon. Gancangna carita para mitra. Isukna Karta geus luntang lantung deui di Cirebon. Memeh nepungan dununganana teh ulin heula ka kota sabab hayang apal kana kaayaan Cirebon. Malah mah ka palabuhan sagala rupa palahak polohok ciga hayam panyambungan. Karta nempo kapal cai nu keur balabuh di dinya. Oge nempo kuli-kuli nu keur sibuk digarawe. Siga nu bebas digawe di palabuhan mah nya teu katalian teuing ku tugas. Jeung di aing mah panasaran hayang digawe dina kapal Rajen teuing najan jadi tukang masak ge. Gerentes hate Karta bari ngajanteng kawas nu kasima panon melong ka laut da puguh resepeun pisan. Keur kitu lar aya nu ngaliwat opatan kabeh pamuda wungkul. Saregut jeung gagah bari lempang recok ngaromong kawas nu galumira naker. Ku Karta kadenge kalayan jelas basana rupa-rupa. Aya basa Sunda, aya basa Jawa, jeung aya basa nu teu kaharti ku Karta.
red manehna ngalieu hayang sidik kanu opatan. Ulu marake baju matros pagawe kapal gitu. Mun aing jadi pagawe kapal tang tubungah meureun sarta bakal bebas dina udagan wajib. Nya rek nuturkeun aing mah hayang nyaho kumaha ye. Karta teu panjang mikir manehna leumpang nuturkeun opatan. Pikiran Karta luak leok teu puguh babari kapangaruhan lantaran hatena teu teteg da puguh keur jadi boronan nu berwajib. Beuki lila para mitra sadaya. Nu opatan teh beuki deukeut ka laut ku Karta tuluy dituturkeun. Akhirna nu opatan naek tongkang ku Karta dituturkeun bari teu loba omong. Jalma-jalma nu aya dina tongkang ge teu malire ka Karta sabab disangkana mah babaturan nu opatan teh. Waktosna seep para mitra.